Dan ngaduit mah kuhate kerja mah kerja, urusan beunghar urusan Allah. Nah gitu. Kuring oge tinggal liwin mah gaji teu boga, usaha tara dirorompok lain sombong beas we teu kabilang. Sakilo garek dibaliran can lieur. Ya. Dan pedah aya rik jimat beunghar, hayang terang jimat beunghar, hayang terang jimat beunghar. Nah inilah simbol kebersamaan kita dan Cakra Buana tetap berjaya. Demang serius ki, Demang mau kemana kita Demang? Mau ke Malangbong Raya. Mau ke Bang Keting, kita sudah sampai di Malangbong. siap. Kang. Damang. Alhamdulillah. Om. Yuk. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam semoga senantiasa terlimpah curahkan kepada Nabi kita Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merupakan acara besar ulang tahun Piking Cakra Buana yang ke-10 satu dekade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Jantan langsung we. Alhamdulillah dinten ayeuna kami dari Piking Persib Club Pusat bisa hadir untuk menghadiri ini acara penting satu dekadenya Piking Cakra Buana. Saya Yudi Baduy sebagai Perdana Menteri, jadi yang langsung membantu ketum ya Raja Piking Pak Heru Joko. Ini ada Ari Keting, silakan Wari Keting. Wari Keting ini sebagai Demang ya, Demang yang memang nanti akan banyak bersosialisasi dan bersinggungan, bahkan berangkulan mungkin nanti dengan semua distrik Piking se-alam dunia. Ada juga ini ditemani oleh Mang Deninos. Mang Deninos ini sebagai humas ya. Jadi humas juga di kita ada dua. Ini satunya Mang Deninos, satunya lagi ini ada Mang Dendi yang kebetulan lagi asik dengan kameranya mendokumentasikan. Selanjutnya ada Mang Haji Yusuf. Mang Haji Yusuf ini sebagai protokoler. Jadi memang jadwal-jadwal kunjungan dari kami di pusat ini Mang Haji Yusuf yang mengatur. Ini juga ada salah satu nih generasi muda Piking yang energik. Ya, mungkin sebagian sudah tidak asing dengan beliau. Ini adalah Keling, dipanggilnya Keling. Kalau nama aslinya Ivan ya, Ivan Keling, Van Ling ya, biasanya kalau dipanggil sebagai dirijen, salah satu dirijen di Piking. Keling ini dirijen di Tribun Timur. Jadi kalau saya pribadi ini jujur
di bulan Juli ini punya dua kebahagiaan. Alhamdulillah minggu kemarin secara keseluruhan juga Peking Persib Club ulang tahun yang ke-27 tahun. Ya. Tuh, tepat di tanggal 17 Juli kemarin 2020. Usia Peking sudah 27 tahun. Salah satu kelompok supporter pertama di Indonesia. Alhamdulillah, tepuk tangan buat kita semua. Yang keduanya, ini Peking Cakrabuana ini telah menapaki usia 1 dekade, 10 tahun, luar biasa. Hey, ho, let's go. Peking ceria, Persib jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus didoakan ku di ketua perwakilan Peking Pusat pada selangkung majeng katambi ku doa di anak-anak yatim dan Peking Cakrabuana tambih dewasa, tambih majeng, tambih kompak, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fi imaminal karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ibu-ibu, bapak-bapak, juga anak-anakku dari Peking Cakrabuana yang sangat saya hormati, sangat saya cintai, mobil khusus para pengurus Peking Pusat juga yang saya hormati. Alhamdulillah pada kesempatan yang berbahagia ini kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat dalam rangka silaturahmi tolabul ilmi sekaligus ulang tahun Peking Cakrabuana yang ke-10. Rahmat salam semoga terlimpah selalu kepada baginda yang mulia Nabiyana wa Habibana wa Rasulana wa Qudwatana wa Qurrata Ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peking Cakrabuana itu lain dari yang lain. Lain dari yang lain. Barangkali saya mau tanya nanti kepada pengurus Peking Pusat, ada nggak yang seperti Peking Cakrabuana? Karena Peking Cakrabuana itu berdiri dan dideklarasikan di pesantren. Nah inilah gitu. Ya Bang Erik, dulu 10 tahun yang lalu berdiri Peking Cakrabuana itu di Pondok Pesantren Nurul Huda, dan saya sendiri yang mendirikan Peking Cakrabuana, termasuk nama itu sendiri. Padahal Cakrabuana itu adalah sebuah gunung yang sangat terkenal di dunia. Dulu ini anakku, ini si cabai rawit Bang Helmin. Bang Helmin, kalau Kang Febri itu namanya bilang ini Ustad Helmin. Jadi saking tawadona sambutannya diwakilkan. Ketika main di Bali lah si Ustad macana orang main di Malangbong menimbung di foto jeung orang. Hari orang geus kieu cenah ayeuna kakarah yang dipoto waktu di Bali ya. Waktu di Bali. Salaresna sim kuring ge sering ka Jalak Harupat. Ini perlu diketahui Kang Haji abdi calik rek ngaos ka Cililin. Ada undangan pengajian di Cililin, mengkol heula ka Jalak Harupat. Begitu gek tadi aya budak pemuda ngomong, waduh hebat keren badan lagi. Kade cenah Pak Haji kedah kenginya cek seguring teh buku daing teh duku berkeeleh nyalahkeun aing. Ngan waktu sarita kenging 2 hiji. Waktu sarita masih kene main dengan Bandung Raya. Sekene main dengan Bandung Raya.
auto menang beri bangga lah terus terang sehingga ini ketua Viking Cakrabuana dipanggilnya Ustad gitu ya. Akhirnya ingat Kang Febri jeung Mang Atep nyebatna Ustad ke dia. Ustad cenah gimana sehat gitu. Pada pendirian pertama dulu 10 tahun yang lalu Bang Helmi teh sekretaris apa wakil? Sekretaris. Jadi simkuring ketuana si Anu, sekretarisnya si Anu. Saya sendiri yang menciptakan pada saat itu. Nah, tantangan demi tantangan. Yang namanya hidup itu penuh tantangan. Hakikat hidup itu cobaan. Wajarlah simkuring teu mulus begitu saja. Dan simkuring kahayang malah baju teh geus kawas anak-anak Viking sebenarnya tidak banyak beban. Hanya untuk adaptasi karena memang kalau saya berdakwah misalkan pakai baju Viking kemudian bubuk di bereman di situ didarenge jujur aja si Buring bilang sama si Erik, Rik terus terang Rik urang mun teu era marek di bereman sabab di bereman mah teu haram terus terang. Kalau Anda ingin tahu dalam ilmu dalam kitab ya dalam keterangan para ulama nu haram malah mun geus bodas di hideungan itu haram. Geus aki we geus bodas narima hari di bereman mah variasi bagus hidup Pak Eri. Nah, ini yang paling energi di Malangbong. Nah itu kan ada ya, ada dirjen dari Viking Pusat. Nah kalau di Malangbong ini tak Kang tah yang di depan tah. Ah iya Kang Erik. Ini namanya Erik ya. Erik naon eta teh. Nya gitu. Erik Thohir. Kan gande gede duitna gitu. Dulu ayah budak kucel di deketan itu kata-katanya dasar cenah ajengan runtah jelema kitu di deketan. Ini tantangan. Saya mah enjoy aja jawabnya juga. Cek si Buring jawabna kieu. Ya maning keneh ngadeukeutan jelema kitu nu hayang bener daripada deket jeung sia nu asa bener. Betul enggak? Maka saya sarankan anak-anak Viking jangan alergi pergaulan. Jangan alergi pergaulan. Anda tahu kan Sayyidina Umar itu pembunuh dulu. Sayyidina Umar itu kan bukan muslim awal-awalnya. Ketika dibawa oleh Rasul, ketika hidayah Allah turun pada seseorang. Jadi ulah negatif lah kabatur gitu ya. Tolong jangan negatif pada seseorang. Cok, urut garong daripada urut ajengan, mendingan urut garong. Sugane urut garong jadi ajengan daripada urut ajengan jadi garong. Saya sarankan kepada anak-anak Viking, cari duit harus hayang duit bagus. Gitu kekerewet karena duit hebat juga nu hiji nu ulama pi duit sebutak setik lah can kadeuleut pi duit teh baik mal ngalengkah laki itu makhluk balantik karena ngalengkah lah mencan kadeuleut pi duit teh ya gitu mata ulah neangan duit ku duit ka Derik lila neangan duit ku duit lamun neangan duit ku duit hayang boga duit 2000 teh kudu mayukeun barang 100.000. Lamun hayang boga duit 2 juta kudu mayukeun barang 100 jutaan lila teuing. Neangan duit mah ku hate. Kerja mah kerja, urusan beungar urusan Allah. Nah, kitu. Kuring oge tingali wing mah gaji teu boga, usaha tara, dirorompok deui sombong beas we teu kabilang. Sakilo goreng dibalilang, can lieur. Ya. Dan pedah aya rik jimat beunghar, hayang terang jimat beunghar. Jimat beunghar cuma 2, hiji ulah koret. Hiji ulah koret, nomor kedua ulah kedul. Nu kedul teh salat subuh molor calon sangsara gitu. Calon balangsa. So sim kuring kalah kumat tuluh teh subuh tarasare. Naon lah olahraga atau lelempangan atau pekerjaan yang rutin saya lakukan buang sampah. Arukankeun lain pi duiteun coba. Bicanan runtah. Ulah neangan duit ku duit ya, mangga we mutan. Jeung status geura sok. Ulah neangan duit ku duit. Status karena kalau ibu-ibu statusnya murahan, sambal dipoto, cetrek, foto. Pakai keterangan sambal lada. Di grup kabeh jawaban sama aing ge nyaho. Jadi lamun hayang beungar mah hiji ulah koret, 2 ulah kedul. Filosofinya atau logikanya gini. Hari ini apa yang bisa kita berikan? Hari ini apa yang bisa kita berikan? Kalau satu hari can barang berek kudu pada syarat, apalagi yatim. Saya ngurus yatim 160 yatim. Ditantang RT. Pak RT, bisi budak yatim rek sakola teu boga buku, teu boga seragam bebeja ka aing. Da RT ge tatangga pasti nyebut aing babari. Teu wani ka RT batur mah. Bebeja ka aing. Kan gitu. Erik pemain bola, pemain voli,
mana teu boga kostum gitu poli sepak bola bebeja ka aing pedal abin yang ada di batur yang penting diurus ya kewajiban kita kewajiban orang tua seperti saya kemudian ini bapak-bapak dari pengurus pusat urus manusia kan itu ya ulah dijauhan kumaha ge ya dijauhan kalau dalam sistem bela diri ya sistem bela diri urang lamun anggang saeutik batur ngeunang nonyok tapi lamun rapat rek nonyok kumaha tuh ya kieu nonyok ge rapat betul nggak kholitin nas fa inna da'wakum bi mukhalitihin gaulilah manusia karena dakwahmu akan sampai ketika anda bergaul imat can acan geus gagawereungkeun can acan lah cenah si eta mah koret lain batur nu koret tapi urang nu teu bisa menta aya jelema ka batur mah wah ditelahkeun koret katelah we jelema eta teh koret dina hiji waktos jeung kuring rek meuli mobil ka haji leres bade digentoskeun mobil dah naon teh mah ngadongeng kinten-kinten kirangna sabaraha gede keneh sabaraha cing hargana 450 juta pada saat itu jelema nu dibilang koret kaji gaduh sabaraha teu ingat tuh mun ngajual mobil beureun dia 200 mah payu sugan leuwih saeutik wios ti abdi lah kirangna upami 250 ti abdi 150 kang haji 100 nu disebut koret ku batur katelah koretna ka kuring mere duit 150 juta dengan imam menuju ladang naon ladang ulah goreng sangka ka batur lain batur nu koret tapi urang nu teu bisa menta hartos kan ya nah lain batur nu teu nurut tapi urang lain turuteun nah cenah jelema teh nuturkeun ka aing mah teu ngagugueunana isia betul gak? Nampak budak gayana juga gitu, rambutnya juga gitu digonggorokeun, bahkan dijebean kan bae. Keun we. Itu kan cenah nu ieu teh hadu teh ngan sakieu manggi di karota. Memang leres ieu sanes basa-basi. Alhamdulillah rajin ka Erik ge ayeuna nya dira teh kota. Name rasa can kaki 5 rokona. Neng tos nikah teh can. Ah mudah-mudahan jeung nu kasepnya. Ayo neng nu kasep. Bagus untuk memperbaiki keturunan ya. Aya pamegat nu can nikah? Aya. Ayo kanu geulis? Ngaca ya. At-tayyibuna lit-tayyibat wa at-tayyibatu lit-tayyibin. Nu kasep keun nu geulis keun kasep nu ruksak payana keun nu ruksak deui terus. Adung-adungan hayang boga pamajikan geulis ari urangna teh kasep mah hese kecuali abdi terus terang. Sabab kuring marik baheula ke di pasantren we ge hayang kanu geulis nepi ka puasa 1,5 tahun. Puasa beres nu geulis ku batur. Cuma gantinya lebih cantik lagi pak mata kayak dicirik batur ge tak cenah Kang Haji mah ngomong teu beres kumaha cek Kang Haji jelema distelkeun cenah nu kasep keun geulis keun kasep yang butut keun butut geuning cenah Kang Haji mah teu nyetel kumaha kitu aing Kang Haji teh cenah hideung geuring patut awak penaik teh puguh bentuk abdi teh cicing da rumah sagang ari pamajikan cenah geulis leuwih ti batur cek ada teh oplosan aing bayangkan kusia cekeng lamun aing goreng patut pamajikan goreng patut aku mana sih anak aing pamsalak di hidung pamajikan hidung anak aing coklat matak anak kuring mah ganteng terus terang we panyahin aja betul nggak itu nah cenah Kang Haji eta putra juga bintang film ngalakasa ngalakata tangga goblok ah loba apunten ya bahasa asli nabi mah gitu Kang abdi mah lamun dilemes-lemes sok nyalahan aya tamu nuju tuang di rorompok sepun bojo teh cenah ngobrol atuh katamu bongah rusuh ya sok ngobrol sakedik mah tujuh nuju taruang abdi yang beurekeun katamu teh sanes mangga atuh tuang teh ieu sangu sageup-ageup meuni katur sakedik kamu teh baru tahu lemes nyakitin mending seadanya setuju nggak? Karena inilah bahasa anak muda ya nah anak muda nu penting mah teu matak pedorakaeun dan tidak menyakiti orang lain bener teh sok da aya nu matak nyakitin orang lain aduh Gusti aku lemes hapunten Kang Damang kumaha tuang putra nu conget atas Damang goblok saya teh mah harapan batur itu teh nah gitu ya jadi saya harapkan picking terus semangat satu yang kedua ari bahasa ulang tahun teh bahasa umum eta mah keur urang mah muslim ini 100% muslim kan ya muslim persen percayalah gitu percaya ke Allah percaya ke Rasul ya satu lagi ya jadi bahasa urang mah kalau ada anniversary kalau ada ulang-ulangan tahun itu kan bahasa umum kalau kita mah syukuran mensyukuri bikin cakrabuana sudah 10 tahun
Sekuring masih kena janjak. Dulu mendirikan Piking Cakrabuana Kang kita naona Cakrabuana. Ya, jangan-jangan nih anak-anak Piking belum tahu nih Cakrabuannya di mana. Kandas camping kan ya. Itu suka nyeru itu baru kakinya. Baru kaki Cakrabuana. Kudu terus di Cakrabuana, asli Gunung Cakrabuana ada satu tempat Kang nanti ya diantar ku abdilah Kang. Aya tempat kadang-kadang juga segede kieu tah. Tapi berapa ratus orang pun yang masuk mahi gitu dah ya. Cakrabuana teh. Dulu ada suatu tempat perkumpulan orang-orang soleh di Cakrabuana dulu. Nah, katanya di Cakrabuana kapukur cayuna teh ageng nuju ngarempel orang-orang soleh, para ulama, para mujahid pada saat itu nuju ngempel kieu kaganggu ku cai ageng, caina ditutupan ku batu. Tutupanna ku batu, kan batuna segede saung. Jadi caina belok ka ditu ka Ciawi. Jadi sampai sekarang saurna sasakala teh salsai ngarariung eta batu teu dialihkeun deui. Jadi ayeuna mah geus kabulan ku akar arago. Jadi we ka ditu ka Ciawi, tak urang ka bagian hese caina. Padahal dulu mah Cakrabuana teh sumber air untuk Malambong pada khususnya. Jadi Cakrabuana teh Majalengka, Sumedang, Garut dan Tasikmalaya. Sebagian Ciamis. Apalagi anak-anak Piking harus menjadi anak berhasil. Betul nggak? Anak berhasil dari mana berangkat? Dari syukuri, dari mensyukuri yang ada. Urang mah kebiasaan anak pun dan kebiasaan urang mah sok neangan nu can aya mopohokeun nu geus aya. Satu kali lagi. Urang mah sok neangan nu can aya mopohokeun nu geus aya. Duh, lamun urang jaga geus anu, lamun geus anu. Ari mana? Ari ayeuna. Paknya waas lamun urang geus boga imah 3 tingkat. Ari nu ieu teh disukuri, moal boga nu 3 tingkat. Kuring mah awal kawin ge 3 tingkat terus terang nyeun imah. Panganapna pergi we. Kuring di tengah di luhur Japati. Ayeuna mah bikin satu asrama aja miliaran kan tahadus minimal kemarin satu asrama aja 2,4 miliar, yang satu lagi 2,7 miliar. Di mana duitnya? Allah lah yang maha kaya. Allah lah yang maha kaya. Matak nu camilung ngaduk di Nurul Huda kade. Erik alhamdulillah kanggo. Matak aya tamu punten nya. Aya tamu punten. Tamu nah cenah Kang Haji tukang ngaduk teh kararitu cenah teh. Urang mah pasukan jelema boga, pasukan jin boga. Kalau libur di pesantren yang piket siapa? Piking Cakrabuana. Pesantren mana yang ada piketnya Piking? Betul nggak? Hidup Cakrabuana. Saya itu kan di jadwal kalau libur dari santri 12 orang kan, dari alumni 10 orang, dari Piking bebas. Oh ya 20 kan plong isuk nanti deui. Rajin loba ya tinggal manajemennya aja yang diperbaiki ya. Itu jadi orang syukuran. Urang mah kebiasaanna sok ngarep-ngarep nu can aya mau pohokeun nu geus aya. Jadi moal jelema nu kitu mah salalawasna geuning bingung jeung bingung. Coba lamun disyukuri alhamdulillahnya Pak. Urang boga duit ke 50.000 Pak urang ngabaraso gitu. Tawa kamu kira beli mobil. Isuknya jadi 100.000 Pak. Alhamdulillahnya 100.000 nama. Urang jarajan sesana aja. Isuknya jadi 200. Alhamdulillah 200.000 tinggal Pak dijajankan 50 tenyeng celengan 150. Isuknya jadi 1 juta tinggal Pak jadi 1 juta. Pak mending celengankeun sekian tahun bakal sekian bulan jadi sakieu. Terus ieu mah lain. Ngan sakieu. Ngan sakieu tareh paeh begitu mah. Ketingali wajahna ge bingung. Nah, kenapa bingung? Karena tidak syukuri, tidak mensyukuri, gitu ya. Kenapa resah? Kenapa gelisah? Karena tidak mensyukuri. Jadi nu kurang teh kurang teh hiji, kurang syukuran. Kuring baheula terus terang we rupa jiga kieu ge kabogoh teh loba. Nu hese mah nu bogoheunana. Bae aing mah ngaku-ngaku terus. Kenapa? Enggak pernah bingung karena moal aya kawin lain kana jodona. Jeung moal aya kawin lain dina waktuna sok emutan moal aya kawin lain kanu lain jodona si eta mah kawin teh lain ka jodona da kabogona mah si anu moal aya takdirnya lahan kade kabogoh urang teh euy sabenerna mah gareulis nah iga jadi kasia puguh eta jodona jelema nu belegug masuk kitu tah aing kawin hanyakal kawin ka maneh euy
kaboga orang teh garulis baleunghar orang terpelajar jadi kamane pukul jodohna ieu maaf ya urusan jodoh pati bagja cilaka sudah Allah tentukan ketika kita dikandung sang ibu 120 hari dalam kandungan ibu 4 bulan dikat rezeki urusan rezeki sudah Allah tentukan wa ajalihi urusan mati dan hidup juga sudah Allah tentukan subhanallah ya. Jadi mudah-mudahan dengan mensyukuri keberadaan Piking Cakrabuana yang ke-10 tahun, Piking Cakrabuana terus bertahan dan terus meningkat. Amin. Urang sadaya paparin panjang yuswa bari sehat. Amin. Jem bari rezeki baleunghar bari barokah. Kade simkuring titip khusus ke anak-anak Piking. Jangan bersembunyi di balik alasan. Urang marek beunghar teh boga modal, alasan. Urang mah beunghar teh eueuh turunan, alasan. Kone cenah teu beunghar di dunya ge asa di akhirat. Wah, sia kosek meunang we di akhirat. Sanes punten beunghar mah kudu dua ya, beunghar dunia, beunghar akhirat. Jangan bersembunyi di balik alasan. Ingat bahwa kekayaan Allah berikan untuk semua orang, tinggal bisa buka kuncinya. Ya. Terakhir ke anak-anak Piking ke sadayana ya, tingkatkan solidaritas di antara kita. Mun bahasa simkuring mah sok ka santri tingkatkeun silih pikanyaah jeung babaturan. Tingkatkan silih pikanya jeung babaturan. Kesalahan kekurangan mah aya we selama kita mencari kesalahan orang lain kita tidak akan pernah bersahabat dengan siapapun, betul nggak? Maka tingkatkan solidaritas kita, tingkatkan silih pikanya di antara kita. Mudah-mudahan agung manfaat. Jangan sia-siakan hidupmu dan jangan jadikan matimu sia-sia. Itu aja. Jangan sia-siakan hidupmu dan jangan jadikan matimu sia-sia. Itu status baru. Karena hidup itu bukti bukan mimpi. Ulah sambal kade. Kuliner hayo status teh. Hidup itu bukti bukan mimpi. Ibarat jelema nu geus sukses digoreng kudu can sukses naonan. Hidup itu bukti bukan mimpi. Ya gitu. Jangan sia-siakan hidupmu dan jangan jadikan matimu sia-sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pada saat ini kami para pengurus Piking Cakrabuana yang disaksikan oleh para pengurus pusat Piking dari Bandung, Piking Persib Club melaksanakan potong tumpeng sebagai simbol tasakur Piking Cakrabuana yang ke-10. Kita baca bismillah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Dari mana? Tiga. Nah, gitu so. Hebat lah, ya. Nah, pastikan langsung ke pusat. Nah, ketinggalan ini. Nah, dipotong. Ah. Tadi. Nah, inilah simbol kebersamaan kita dan Cakrabuana tetap berjaya, Cakrabuana tetap jaya. Amin. Ya Rabbal alamin. Alhamdulillah. Piking ceria.